Wa an Asma'a binti Abi Bakrin, dari Asma putri Abu Bakar, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos sasaurna fi damil haidi geunaan darah haid yusibu sauba anu kena kana pakaian naon anu kedah dilakukan saur Nabi takut tuhu naon takut tuhu teh takut tuhu teh bil fathi lil musannatil fauqiyati dengan di fathah huruf yang bertitik dua di atas wa dhammil ha'il muhmalati dan di doma huruf ha yang tidak bertitik wa tasdidil musannatil fauqiyati dan di tasdid huruf yang bertitik dua di atas. Takut tuhu takut kuhu tahu tahu hendaklah membersihkannya wal muradu bidzalika ijalatu ainihi, dan yang dimaksud dengan takut tuhu itu adalah menghilangkan apa ainihi teh darahnya. Summa takrusuhu bil ma'i, kemudian takrusuhu teh wa huwa bi fathil musannatil fauqiyati dengan di fathah huruf yang bertitik dua di atas wa iskanil qafi dan disukun huruf qaf, nah berarti tak ya, wa dhammir ra'i wasodil muhmalataini dan di duma huruf ro ya dan sod yang tidak bertitik, jadi takrusuhu ya. Tudallikud damma bi atrofi asobihi, tudalliku teh naon dikucek di naon itunya digesak lah, digesak pakaian nu aya darahna bi atrofi asobihi dengan ujung-ujung jarinya, bukan dengan ujung kakinya. Tujuanna naon liyatahallala, supaya terlepas bidalika ucara dikucek digosok wayah rujuk ma saribahul saubu minhu, sarta supaya keluar naon anu diinumku pakaian. Bisa minum maksudnya minum di naon supaya keluar naon anu nyerap karena eta pakaian, eta nu dimaksud takrusuhu bil ma'i, jadi cayang kucar itu betul sok kita sesuai unggulnya tuh. Sementawis pangajaran Nabi masih gaki nalika pakaian kena ku darah cukup hanya sebatas dicuci, tapi melalui proses tertentu nu kahiji saur Nabi naon summa tahut tuhun kahiji teh bersihan aya oge nu dimaksud tahut tuhu teh tahu kuhu dikerik lah kerik bu si darahna
saparantos dikerik summa takrusuhu bil ma'i, kemudian dibersihkan, dimaksud dibersihkan tadi dia non dikucek baju nu aya darahan teh kucara dibanjurkeun cai dikucek dengan ujung-ujung jarinya supaya terlepas kucara ngucek eta sarta keluar darah anu nyerep kana eta pakaian. Saparantos kitu summa tandobuhu, kemudian tandobuhu naon tagsiluhu bil ma'i, kakara dicuci ku cai. Urang mah ngahijinya, urang mah seuseuh babungkul bu, padahal aya prosesna gitu. Namun ribet Ustaz, apa di dia nilai ibadah? Pan di dia nilai kata-katana gitu, rek taat moal. Bu, kumaha bu? Bu, kumaha? Karek apal? Seberapa puluh tahun? Oh, nama terangnya kan wae. Keun atos mantos. Sangkan jadi nilai ibadah tercukup dengan sakadar kudu dicuci, maka proses-proses ieu kena dilewati. Hiji dikerik nu kadua seblok ku cai tah palebah nu aya darahan teh terus dikucek. Tos dikucek kumaha? Neme diseuseung gitu. Balangkeun seuseuh heula geus dieu, sebalangkeun nih karago atuh. Ya. Tah dina riwayat nu sanes mah ukrisihi bil ma'i. Bu. Ukrusihi bil ma'i. Namun ukrusihi teh teh kucak cenah. Digosok bu dikucak. Eta pakaian nu aya darahan teh ukrusihi bil ma'i, kucak cenah make cai. Ya, wagsilihi dan cucilah. Tuh gitu bu. Ya. Dina riwayat sanes mah dugi ka nganggo amr. Ukrusihi bil ma'i, maka kuceklah. Ya gosoklah ya. Jadi kucek dan gosok beureun. Jadi gitu-gitu tah palebah nu aya darahan teh gitu. Nah, gitu tos gitu. Tapi tetap menggunakan cai ya. Saparantos gitu kakara di seuseuh cuci. Saun Nabi mah wagsilihi sarta cucilah. Dina riwayat Ibnu Abi Saybah mah ukrusihi bil ma'i, kuceklah dengan air, wagsilihi dan cucilah, wasolli fihi dan sholatlah. Wajib bu sholat nganggo pakaian eta? Ya. Itu perintahnya. Dan sholatlah padanya pada pakaian tersebut, wajib. Tadi perintah. Kumaha bu? Panu pokok ya. Nganggo pakaian nu keuna ku darahead kengeng teu. Nu pokok pan teu kengeng. Tapi nalika hiji pakaian keuna ku darahead sarta tos ngalakukeun tahapan-tahapan nu tadi dugi sasaun Nabi ukrusihi bil ma'i, kucek cenah nganggo cai, wagsilihi sarta seuseuh, wasolli dan sholatlah padanya. Wajib sholat nganggo pakaian eta. Eta diparentah.
Mohon pakaian tos bersih wajib kudu eta. Teu meunang lain. Kumaha? Sakali deui bisa ngaharti. Nu pokok bu pakaian anu keuna ku darah teu kengeng diamok. Margi darah teh hukumna najis. Buktina nalika ngabersihanana tepi ka prosesna siga kieu. Kitu kan? Tah saparantos diwasu, diseuseuh ngalangkungan proses nu tadi, tos dikerik, tos digosok ku nganggo cai, tos diseuseuh gitu kan. Saur Nabi ukrusihi bil ma'i, cucilah pakaian yang ada darah head tersebut, bukan cucilah, gosoklah, kuceklah gitu kan. Pakaian yang ada darah head dengan air, wagsilihi marentah kene, dan cucilah, wasolli fihi, dan sholatlah padanya. Wajib parentah, wajib make pakaian eta gitu. Apa di parentah? Tapi lamun tina qaidah usul ma al amru ba'dan nahyi yufidul ibahah. Lamun aya parentah saparantos aya larangan, maka parentah eta berfungsi al ibahah untuk menunjukkan boleh. Jika kebu kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dahulu aku melarang kalian untuk berziarah ke kuburan. Melarang. Haram tebu ziarah ke kuburan? Haram kan? Kenapa? Karena Nabi melarangnya. Maka saur Nabi pazuruha, maka bil amr. Maka sekarang ini berziarahlah kalian. Wajib ziarah? Mun teu ziarah dosa? Tah ieu ku para ulama didamel kaidah lamun aya amr, lamun aya parentah, tapi sateu acana larangan, maka parentah eta teh bukan menunjukkan wajib, tapi menunjukkan al-ibahah boleh. Jadi kieu. Baheula kaula ngalarang kamarane ziarah ka kuburan. Maka ayeuna berziarahlah kalian, hartosna ayeuna mah meunang keur marane ziarah ka kuburan gitu. Nu awalna nganggo raksukan, nganggo pakaian anu keuna ku darah teh teu meunang dipake ku margina najis. Maka nalika pakaian nu aya darah diwasuh ku cara dikerik, dikucek nganggo cai, teras diseuseuh, maka saur Nabi wasolli fihi, salatlah padanya. Lain artina wajib kudu make pakaian eta, tapi hartosna ayeuna mah eta pakaian teh geus meunang digunakeun pikeun salat. Kitu Bu maksudna kartos. Naon kaidahna teh? Al amru ba'dan nahyi yufidul ibahah. Kira damengko salik Bu, ieu ngeunaan istri anu haid. Dina hiji hadis Bu riwayat Imam Muslim, saur Anas bin Malik annal yahuda kanu idahadatil mar'atu fihim lam yuakiluhu wa lam yujami'u, ya lam yuakiluha wa lam yujami'uhunna fil buyuti. Saur Anas, sesungguhnya orang-orang Yahudi di mana hiji istri dina kaayaan haid lam yuakiluha, mereka tidak mau makan bersamanya, walam yujami'uhunna, dan tidak mau bergaul dengan mereka. Jadi memang di zaman di kalangan Yahudi mah nalika istri nuju haid memang diasingkan. Teu meunang tuang bareng,
temenang pagiling gisik campur jeung keluarga nu sejen. Tuna we digoah kitu mah. Iya. Palabah sare tuna digoah. Palabah tuang digoah. Kitu we lah eta teh. Pokona mah teu meunang ngahiji sareng keluarga anu sanes. Fasa'ala ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam an-nabiyya. Maka para sahabat Nabi tumaros ka Nabi fa anzalallahu ta'ala, maka Allah nurunkeun ayat yas'alunaka anil mahid. Mereka bertanya kepadamu Muhammad mengenai haid. Kul, katakanlah huwa azan. Yang disebut darah haid itu azan, kotor. Fa'tazilun nisaa fil mahid, maka jauhilah perempuan-perempuan dalam masa haid. Teh kudu jauhan teh kumaha Bu? Maksudna jauhan teh naon? Jauhan kumaha meh berarti istri nu het mah di bumi tah nu keur teu het wayahna jeung ngajauhan. Kitu meureun? Kumaha? Parantahna ge fa'tazilun nisaa fil mahid, maka jauhilah oleh kalian istri-istri yang sedang dalam masa haid. Nu dimaksud jauhan teh naon Bu? Nah, ieu maksudna Bu. Sawan Nabi Bagola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isna'u kulla syai'in illa nikaha. Isna'u, perbuatlah, lakukeun kumarane sagala rupa perkara. Kasaha? Ka istri anu nuju haid. Palebah ayeuna waktuna tuang sok lakukeun babarengan jeung maranehanana. Palebah waktuna peureum babarengan. Palebah waktuna nonton gitu meureun Bu. Ilan nikah tah nu teu meunang teh nikah. Ciku naon bedana nikah jeung kawin? Tabongan di urang lebih saya tikahkan dan kawinkan, nah maksudnya eta lebih dia naon maksudnya saya tikahkan dan kawinkan teh untuk meureunnan mah abdi hoyong terang naon maksudna saya tikahkan dan kawinkan. Naon bedana nikah jeung kawin? Oh iya paling. Naon cenah ieu? Iya, aya pawarna Bu. Naon ieu? Jadi seolah-olah kesana nu disebut nikah mah cara ngahalalkeunana. Aya disebut kawin mah nyampuranana. Gitu Bu tah. Jadi benar Nikah mah ku surat. kumaha? Nikah mah ku surat. Kawin Nah gitu Bu tah. Kesana teh kitu jadi nikah mah ngan sakadar ngahalalkeun dua insan. Ari nikah mah campurna. Padahal ku katerangan siga kieu isna'u kulla syai'in illa nikah. Perbuatlah oleh kalian segala sesuatu pokona mah naon wae pigawe kumarane jeung istri anu nuju het illa nikah kajaba nikah teh naon tuh ibahasa Nabi geus sia kieu tapi nah aku kudu make saya tikahkan dan kawinkan di mana eta gitu itu ya sabab ku bahasa ilan nikah nu disebut nikah teh otomatis duana
nya halalna nya campurna gitu. Tah ila nikah di dieu mah maksudna kecuali campur teman-teman. Tapi dalam tanda kutipnya campurnya ya jima lah ya. Pabalago dalikal Yahuda maka nepi tah naon nu dicaruyoskeun ku nabi teh ka orang Yahudi. Faqalu maka orang Yahudi berkata, ma yuridu hadza rajulu, tidak ada yang dimaksud oleh laki-laki itu an yada'a min amrina syai'an, ya, untuk meninggalkan urusan kami sedikit pun kecuali illa khalafanafi, kecuali dia ingin berselisih, berbeda dengan kami. Ngan sakadar yang beda we wungkul jeung kami cenah. Kitu ceuk Yahudi teh. Paja'a Usaid bin Hudairin wa Abbad bin Bisrin, maka Usaid bin Hudair dan Abbad bin Bisr berkata, keduanya berkata, ya Rasulullah, innal yahuda taqulu kaza wa kada. Ya, saestuna Yahudi nyarita kieu jeung kieu cenah tah. Pala nujami uhunna, maka kami tidak bercampur dengan mereka. Teu gaul cenah kami teh. Ditinggalkeun we ku kami teh. Ieu Bu, Usaid bin Hudair dan Abbad bin Bisr ngalaporkeun yen Yahudi nyarita kieu cenah. Saparantos Nabi sasauran siga tadi, yen istri nu henteh kengeng sagala rupana iwalti nikah pan gitu. Tapi Usaid bin Hudair, Abbad bin Bisr leuwih nuturkeun Yahudi, tapi ka teu daek campur jeung istrina. Maka patagoyyaro wajhu Rasulillah hatta donanna qad wajada alaihima. Patagoyyaro wajhu Rasulillah, maka berubahlah wajah Rasulullah. Juga ngadadak robah Bu, roman wajah Rasul teh. Hatta donanna, sehingga kami menyangka ya bahwa qad wajada alaihima, bahwa beliau telah mendapati kemarahan pada keduanya. Pahoroja ulubu duanana, pahoroja maka kedua-keduanya keluar. Pastak balahuma hadiyatun, maka Rasulullah mengirim, ya, mendatangkan, memberi hadiah kepada keduanya, min labnin, dari air susu, ya. Maka naonnya pastak balahuma hadiyatun, maka hadiah, ya, datang setelah keduanya pergi, min labanin, dari susu, ila nabi, kepada nabi. Pa arsala fi asarihima, maka Nabi mengutus, ya, setelah supaya menyusul setelah kepergian mereka berdua. Pasaqahuma, lalu Nabi memberikan minum air susu tersebut kepada keduanya. Pa arofa, maka keduanya mengetahui an lam yajid alaihima, bahwasanya Nabi tidak marah kepada keduanya. Itu buta. Tah, tina hadis ieu Bu jelas yang istri anu haid teh harus diperlakukan dengan sama. Tidak boleh ada namanya diskriminasi gitu kan. Tidak boleh dibeda-bedakan, tidak boleh diasingkan. Perlakukan seperti biasanya. Ngan caur Nabi kajaba hiji. Naon hiji teh? Campurkan anikah nutek kengeng teh. Kumaha mun aya kahayang Pak? Istri keren. Lakukanlah segala sesuatu kecuali bukan. Salian ti eta meunang. Tah nu dimaksud salian ti eta teh meunang teh naon? Romantis. Dina riwayat Abu Daud an Ikrimata an ba'di ajwazin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
dari Ikrimah dari sebagian istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, anan Nabiya bahwasanya Nabi ida aroda minal haidi syai'an, apabila menginginkan sesuatu dari istrinya yang sedang haid. Dari Ikrimah dari sebagian istri Nabi bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila menginginkan sesuatu dari istrinya yang sedang haid. Namun dilakukan ku Nabi alqa ala farjiha sauban, beliau melemparkan menutup kemaluan istrinya dengan sesuatu atau dengan kain. Cuma apa? Juga barayangkan we sa. Juga barayangkan sararea eta. Nya kan bayi masalah hukum kan? Ini masalah hukum. Nalika hiji istri nuju itu kan? Lalaki hayam. Maka yang dilakukan oleh Nabi melempar, Nabi menutup farji si istri. Gitu dah. Palu. Mangga tafsirkeun eta mah. Hah? Lain kumaha pamakeun kumaha istri. Ta eta bu nu disebut isna'u kullasai'in ila nikah. Lakukanlah oleh kalian segala sesuatu kabehanana lakukeun bae bae. Ila nikah nu teu meunang nikah jima. Tadi dia dijelaskeun ku amaliyah Nabi nalika Nabi ngagaduhan kahoyong kahiji ka salah sawios istrina anu nuju maka beliau melemparkan atau menutup kemaluan istrinya dengan satu kain. Mangga tafsirkeun Masing-masing. Ya, iya, dia mamut we. Kumaha tah? Riwayat Abu Dawud Dusanes. Aisyah kantos ditaros ya. Aisyah ditaruh ibu, salah satu dari kami sedang haid. Sedangkan dia dan suaminya tidak memiliki kecuali satu tempat tidur. Ngan hiji rajangna, ngan hiji kamarna. Maka Aisyah berkata, saya kabarkan kepadamu apa yang dilakukan oleh Rasulullah pada suatu saat beliau masuk rumah menuju masjidnya, tempat sujud. Beliau tidak meninggalkan masjidnya, tempat sujudnya hingga saya tertidur. Tadi sahur Abu Dawud mah yakni itu disebut masjid itu tempat sujud di rumahnya. Margi Nabi sholat sunat salamina di bumina. Nabi mah bu sholat sunat mah. Mata kanggo pamaget oke bu ya. Seluruh sholat itu bagi laki-laki, seluruh sholat itu lebih utama dilaksanakan di rumah kecuali yang wajib. Kanggo pamaget ya. Kamu pamaget sami sadayana sholat teh langkung utami dilaksanakan di bumi kajaba anu wajib mah langkung utami di masjid gitu tak.
Maka beliau tidak meninggalkan masjidnya, tempat sujudnya, hingga saya tertidur, kata Aisyah. Ketika itu hawa dingin membuatnya sakit. Beliau bersabda kepadaku, mendekatlah kepadaku. Maka saya katakan, sesungguhnya saya sedang haid. Tekeng abdi tenuju haid. Maka beliau bersabda, singkapkanlah dua paha. Bikaki bu ya, kadanya lain jorang ya, yang nerangkan tentang singkapkanlah dua pahamu, kata Nabi kepada Aisyah. Maka aku pun menyingkapkan kedua pahaku. Lalu beliau meletakkan pipi dan dadanya di atas pahaku. Dan aku agak membungkukkan punggungku hingga beliau merasa hangat dan beliau tertidur. Kayaknya ngelepas. Nah, gitunya. Kemana? Menang? Tanteng. Menang betul menang menghiji. Nah, tadi dari riwayat Abu Dawud Bu. Dina riwayat Imam Ahmad, Asim bin Amr al-Bajali nyarioskeun ngeunaan hiji lalaki di antara sekelompok kaum yang bertanya kepada Umar bin Khattab. Kami datang kepadamu hanya untuk menanyakan tentang 3 hal. 1, tentang sholat sunnahnya seorang laki-laki di rumah. 1, tentang mandi dari junub. Dan tentang apa yang diperbolehkan bagi laki-laki dari istrinya yang sedang haid. Maka Umar menjawab, apakah kalian tukang sihir? Ada aja cerita tukang sihir. Namun sababna kalian telah menanyakan kepadaku sesuatu yang tidak pernah ditanyakan oleh seorang pun sejak aku menanyakannya kepada Rasulullah. Ini sarua pisan tiruanana pertanyaan itu. Maka dia berkata, sholat sunnahnya seorang laki-laki di rumahnya adalah cahaya. Maka barang siapa yang berkehendak, terangilah rumahnya. Tuh, Bu. Di lambung saya di bumi nanya. Bu, kau ngapa mengertinya? Sunat, Bu? Salat sunnah seseorang laki-laki di rumahnya adalah cahaya. Salat sunnah. Salat wajib. Kada dah. Makanya cocoknya ke ayam salah arti kayaknya. Salat sunat hiji lalaki di imahna eta teh cahaya. Maka barang siapa yang berkehendak, terangilah rumahnya. Rawatib naon? Pokokna mah salat sunat. Ngan teu meunang tahiyatul masjid di mana? Tahiyatul masjid mah kudu di masjidnya tepat. Bisi dumenges namakna melakan hadis kieu tuh. Berarti tahiyatul masjid harus di imam. Beda dari tahiyatul masjid mah tuh. Itu banyak. Jadi sholat sunnah, jadi kamu ibu-ibu mah sadayana sholat langkung utami dilaksanakan di bumi supaya rumah itu bercahaya. Maka terangilah rumah itu dengan sholat. Ulah kuneon nu gede ku sholat. Tah kanggo pameget ge si horeng sami. Sadayana sholat sunat langkung sae dilaksanakan di bumina iwati salat wajib. Gitu butah.
Eta patarosan nu kahiji saur Umar, dan dia menerangkan tentang mandi junub, hendaknya mencuci kemaluannya, kemudian berwudu, kemudian menyiram ke kepalanya sebanyak 3 kali. Tos gitu. Anu katilu ngeunaan istri anu nuju haid, dan dia menerangkan tentang istri yang sedang haid, baginya adalah apa yang ada di atas kain. Itu budaya nanti. Pokoknya mah naon wae nu aya di luhureun kain. Beunang. Sahanapeun kain mah teu meunang. Pan tadi ditutupan ku kain, berarti nu aya di luhureun kain mah silahkan. Tapi sesuatu yang berada di bawah kain itu tidak. Atuh kernaon ditutupan anu bolong mah. Kaena bolong dina ditutupan. Nya, kernaon ditutupan anu bolong. Tak gitu Bu ya. Anu lalaki Dia mau bisa salah kata. Jangan celah. Salah kumaha. Ada kumaha masalah hukum kudu terangkeun. Eta penafsiran kasauran Nabi isna'u kullasai'in illa nikah. Lamun dina ayat bu patazilun nisaha patazilun nisaa fil mahid, maka jauhilah perempuan-perempuan dalam masa haid. Nu dimaksud jauhi di dieu naon? Nabi diterangkeun sagala rupa sesuatu boleh dilaksanakan kecuali nikah. Berarti yang dijauhi oleh kita kaum laki-laki ketika istri haid itu adalah nikah. Jima gitu Bu. Tah salian ti eta dimenangkeun. Tapi kan tadi di hadis diterangkan ketika Nabi menginginkan salah satu istrinya padahal istrinya dalam keadaan haid, maka Nabi menutupi farjinya dengan kain gitu. Berarti selain farjinya tidak ditutupi gitu. Iya kumaha tuh? Atau diterangkeunnya? Bisa salah arti, tadi diterangkeun bisa salah arti. Bu, lamun istri nganggo pakaian kan tidak harus ditutupi. Mata ditutupi oke berarti teu make pakaian. Maka pada bagian farjinya harus ditutupi gitu meureun. Manya ayeuna ibu pakai raksukan tutupan deui gitu maksudnya. Atuh kenaon ditutupan mana harus nutup eta mah. Justru mata Nabi menutupi bagian farji perempuan yang sedang haid itu berarti terbuka. Atau sudah tahu sing aduh lagi. Tidak ada masalah hukum itu ditepikan ya. Maka Nabi menutupi farjinya. Kalau yang disebut menutupi farjinya itu tertutup terbuka. Kalau tertutup buat apa ditutupi? Harus nutup tata itu. Mata Nabi menutupi itu artinya semuanya terbuka ngan palebah farjina wayahna kudu ditutupan gitu atau artos teh mun pujian krewa itu sok dan tadi maka bayang siga kitunya maka bayang siga kitu kan mata ku abdi dijentrek saya ilmu jadi kok dijentrek nya da kumaha itu ya berarti kengeng isna'u kulasai laksanakan segala sesuatu illa nikah wayahna tahan hiji kecuali nikah gitu buta Ambil narik nafas. Ini apa
Kumaha Bu? Singkat cuy saat itu. Jadi rapat sih. Terus buah sakit weh. Terakhir, wal haditsu dalilun ala najasati damil haidi. Hadis ieu jadi dalil ngeunaan najisna darah haid. Wa ala wujubi ghuslihi sarta tina hadis anu neme oge wajib mencucinya. Wal mubalagoti fi ijalatihi malahan aya leuwihna dina nalika ngaleungitkeun darah haid. Sabab naon? Prosesna sapertos tadi. Hiji dikeri, dua dikucak ngangocai, nu katilu diwasu. Mata ku Imam As-Sunani di dieu kasimpulanana hiji tina hadis nu tadi jadi dalil yen darah haid teh hukumna najis. Ji nu kadua wa ala wujubi ghuslihi wajib hukumna ngawasu mencuci naon Bu pakaian yang ada darah haid. Malahan lain ngan sakadar wajib dicuci wal mubalagoti fi ijalatihi. Bahkan ada mubalagoh teh untuk menunjukkan lebih. Lain ngan sakadar dicuci tapi ka leuwih ti dicuci. Lain ngan sakadar diseuseuh tapi aya leuwihna tina nyeuseuh. Naon? Tadi paham? Naon wae Bu? Kering. Kucak ngawacai terus baru dicuci diseuseuh. Tuh Bu, ieu tinggal kesimpulanana. Saur Imam As-Sunani wajib mencuci pakaian yang ada darah haid bahkan ada lebihnya. Teu cukup ngan sakadar diseuseuh kudu aya leuwihna ti diseuseuh. Ibu-ibu ngan sakadar diseuseuhnya. Tah ayeuna mah wayahna kudu aya leuwihna. Itu Bu tah hukumna. Bima dukiro minal hati wal korsi wan nadhi li idhabi asarihi. Sabab tos disebutkeun dina hadis tersebut minal hati. Hati teh naon? Tahut tubuh. Maksudna tahut tubuh teh tahu kubu mengeriknya. Wal korsi nu disebut korsi naon? Takrusuhu dina hadis nama. Ya, menggosoknya dengan air, wanadhi dan mencucinya, liidhabi azarihi supaya hilang bekasnya, bekas darah. Kumaha ulamun mis tahun gitu tos proses siga itu katingali kene darah aya kene tapakna. Aya kene misalkeun naonnya nya ngagelengna gitu ngageleng teh naon atuh Mengeleng bayang nya naon ngageleng teh Bu Malakang nya lamun tira dahdir mah dahdirna gitu kumaha lamun kitu maka saur Nabi wala yadurruka asaluhu maka tidak memadorotkan bagimu bekasnya. Ditakdirkeun aya ngalangkang keneh tah saur Nabi teu nanaon tidak memadorotkan tidak menyusahkan kepadamu teu nanaon. Nu penting mah tahapan-tahapan nu tadi tos dilakukeun. Hiji kumaha? Dikeri, nu kadua dikucek ngocai, nu katilu kahara diseuseuh. Tah lamun urang ngalaksanakeun proses siga tadi, insyaallah eta bakal kalebet kana
ibadah sabab urang ngalaksanakeun naon nu tos diajarkeun ku Nabi ka urang sadayana. Segitulah pula. 98 cekap lah. Terakhir punya koatos. Ya, carana naon ieu bab ieu terakhir ya. Babu ijalatin najasa teh terakhir ngan hadisna dong. Urang aos hadisna. Pamangke urang kana bab wudu. Wa an Abi Hurairah taqala, dan dari Abu Hurairah ia berkata, qalat haulah berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, fa in lam yadhabid damu, kumacana lamun darah teh teu leungit. Supaya nyambung ya. Geus dikeri, tos dikucek, tos diseuseu aya keneh cenah pageuh. Maka saun Nabi yakfi kalmau, cukup bagimu dengan air, ya, cukup bagimu mencuci darah head yang ada pakaian itu dengan air, wala yadurruka asaruhu, dan tidak memadorotkan, tidak memberatkan kepadamu bekasna. Terbaik cenah aya saan keneh. Nah, hadisna riwayat Imam At-Tirmidzi wa sanaduhu dhaifun, sanadna dhaif. Kumaha tuh da dhaif ieu mah? Bu. Kumaha pan hadisna dhaif ieu mah? Uih deui kana hadis nu sahih tadi. Pokona mah gitu kan, Nabi marentah di mana darah head kena kana raksukan, maka nalika urang parantos ngalakukeun proses nutilu tadi, Nabi tidak mewajibkan kita mengulanginya, cukup satu kali. Hiji dikeri, nu kadua digosok make cai, nu katilu diwasuh diseuseuh, gitu kan? Kumaha geus proses kitu aya cesakna, aya teleungitlah tapang. Tah Nabi tidak memerintah untuk mengulanginya. Artinya cukup dengan proses tersebut. Matakna dina hadis tadi mah pasolli bihi, lalu sholatlah padanya. Rek aya tapakan, rek teu aya tapakan, nalika proses tilu tadi tos dilakukeun, sholatlah padanya. Gitu Bu. Nya saha kumaha lamun SSH-na salatlah padanya. Kitu we pokona mah. Nya kumaha ieu SSH-na aya tapakna salatlah padanya. Nama di bedagong teh. Gitulah. Ya punya kartos. Ya, tos cekal.